Bismillahirrahmanirrahim. Paslon narinya eta hiji pasal tabetul salat tabetul batang. Naon as-salatu salatna bi arba'i asratin ku 14 naonana khoslatan tingkahna. Pangbatalan salat jumlahna teh aya 14 bin hadasi hiji ku sabab hadas. Eta bare hadas eutik atawa hadas gede. Itu keur salat heueu itu batal. Wa bi wuqu'in najasati jeung kaduana ku sabab katungibaan najis. Wa bi wuqu'in najasati jeung kaduana ku sabab katibaan pirang-pirang najis. Najis anu teu dihampura dina salat. Wa kisaful aurati jeung katiluna kabukana orang. Ilang kustar lamun teu ditutupan itu orang halang pada harita. Wa mutku jeung kaopatna ngomong katawa nyarita biharpaeni kalawan dua huruf. Keur salat ngomong dua huruf tuluy-tuluy. Ya. Batal. Au biharpin atawa kalawan huruf mukimin anu mere paham abdan barinaga hajat atawa nyaeta ngucap atawa sahuruf mukimin abdan sahuruf nya anu mere paham kalawan hajat. Itu contoh seperti eta kan sahuruf atawa nah ke salat yeuh nah batal tah berarti naon lamun bahasa yeuh aya naon eta eta naon mangka eta batal salat amdan baringa ngajak wanunggo jeung kaopatna nyarita bihar paeni kalawan dua harap au biharpin atawa sahuruf mukimin anu mere paham amdan barinanga hajat wa bil muktiri jeung kalimatna anu ngabatalkeun kana puasa amdan barinanga hajat saperti dahar keur salat ujug-ujug dahar batal atawa ujug-ujug nginum keur salat batal nya kalawan hajat. Walauklu amdan marinana hajar walauklu jeng kagenepna dahar alkasiru anu loba nasian marina poho tak batal tak sanajan poho dahar anan loba siap sabu moko ke sholat batal. Wasala suarokatin jeng katujuna tilu usikan mutawaliatin barina tuluy-tuluy nah ieu tujuh yeuh tilu usikan kalawan mutawaliatin tuluy-tuluy walau sawan sok sanajan poho batal tah wa waspatu jeung ngajeng alpanisatu anu goreng ngajeng tersolat dong wator batu jeng nenggel alamu pritotu anu ngabatalkeun wator batu jeng ka tasimun sabara tasimun teh salapana wator batu jeng ka salapana nenggel alamu pritoti anu ngabatalkeun nunggul mampu berlugi tarik keprok bersolat batal wasiada turunin jeng kasapuluna nambahan rukun tiliin anu bangsa rukun amdan parina ngahajak watakot dungu jeng kasabelasna watakot damar watakot dungu jeng milahan
yang kasamlas nabi ulahan ala imami ka imamna ibnu si jalma birokna ini birokna ini kalawan warukun pihna ini an bangsa pagawian dua nana mihunaan yang ma imam karek ruku imam ngesuju kedua mana nama batal tak mihunaan atawa sebaliknya watak solupa watak solupu jeng nyulayanan atawa mandirian biha bima watakholupu jeng mulayaan bima karena itu bila ini karena itu pagawaian dua bigoyri kudrin kalawan daya ukur atawa manina kapanilian imam musujud manina karek ruku padahal barang berjamaah batal waniat kuatin sholat di jengka 12 na niat megatin sholat wataniku jengka 12 nak nyantelkan koto aha karena megat tenana itu sholat bisa ingin karena perkara bisa ingin karena ini perkara wataro dulu jengmangmak pikot ima dinak megat tenana itu sholat wataro dulu jengka 14 nak mangmak bikot ihya bikot ihya dina megatinana itu sholat mangmang ya teh batal henteu nya urang teh batal henteu mangmang ragu.